Mang, jampe heula atuh Mang, budak erek sare Mang. Loba bro, jampe budak rek sare mah, da ti dituna ge aya eta teh. Kieu jampe budak rek sare mah. Dug sirah nyanggulu ka sagara, Balembang balangbatan nyangikir ka Lingga Manik, nangkarak ka Lingga Tarang, nangkuban ulah banyuan, ulah kasilih ku janji, ulah katinggang subaya istan palias istan, istan palias istan. Usapan eta sirah budak teh bro, dijampean gitu teh. Bari jeung urang menakung ka nu Maha Agung ka Gusti Allah sing yakin eta budak teh cager, bager, pinter tur bener bro. Usapan, cium kali-kali mah jadi budak. Lain heureuy bro, ieu mah lain konten heureuy, kade budaya eta teh ditinggal di kaluhur urang baheula. Tong dimusyrikeun da baheula mah masih keneh keterbatasan pemahaman, jadi bahasa oge make bahasa Sunda gitu. Aya ayeuna mah kan geus modern atuh, loba ayeuna mah dina Google ge doa sebelum tidurnya. Tapi rek dipake oge teu nanaon da teu jadi masalah bro eta mah. Sakitu we nitip abi mah. Apapun masalahnya, apapun retorika hirup, tong poho dahar. Sakitu.